Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Mugia kanca dang usadayana wargi-wargi abah, balad-balad abah di sakuliah dunya. Salawasna aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah abah rawuh Kang Kevin. Dui kadanget ieu masih keneh tiasa nyarengan kanca. Neraskeun dongeng hanca anu katunda dina wengi kamari. Sok ah kanca, teu kedah lami-lami nya. Mangga madep. Saya yugikeun kopi lalawuhna sapertos biasa. Supados anteng sanesna naon. Tos sate acan oge dilajeng abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga ka kadang wargi anu meriwikeun buku-buku parantos aya dina deskripsi anu aya dina ieu carios. Mangga kanca. Nyangakeun Jaka Santang yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka cenah nu natanyakeun teh ngaku nama ngaran Wirya padumukanana tina Greg ari pangna natanyakeun ka Andi lantaran boga balitungkeuneun dumeh Andi cenah baheula geus mateni Bahrowi nu ceuk pangakuanana Bahrowi teh bapana Wirya kitu kataranganana ti Sudinta teu dikurangan teu dileuwihan. Urang lajengkeun. Aih. Asana teh kumaha kaget di Mamang Inta. Nah leres jenatna Pa Bahrowi teh kagungan putra gitu. Kapan saemut abdi mah? Teu sanes. Andi nanyana pinuh ka kaget. Ih nyaduka tuh jang Andi. Mang oge da puguh teu pati ngartos. Eta kapungkur samemehan abdi ngahiji sareng Pa Bahrowi. Mang mah panginten langkung uninga, margi cacampuranana tibeh ditumula. Ah nyakantenna jang Andi, mung sakaterang mang. Nyenatna Pa Bahrowi teh ukur ngagaduhan bojo wungkul. Mung nya kitu cuajeun, teu pisan pirosea. Paripaos dikungkung teu diawur, dicangcang. Jadi paraban teh saleresna. Kitu tah jalani. Malah mang oge sareng Kang Dasim kantos dibawa ka tempat bojona. Di mana kitu Mang Inta? Sumuh di Nagreg Bumina teh. Nya upami dihubungkeun sareng pangakuan Ki Wirya mah memang teu mencog. Mung nya eta leres-leres Pa Bahrowi gaduh budak mamang teh. Masing torek tah teu terang. Tenguping gitu tah jangan di sumuhun teterang panginten mang mahnya Mang Inta lah dos gitu jangan di
mangduka upami Kang Dasim. Ah, upami ni tenan kitu jalana mah. Kangani nya moal lepat-lepat teuing Ki Wirya teh tangtos putrana jenatna Pak Bahrawi. Medi ngebrehkeun pamanggihna. Mohon laras jang Medi moal lepat deui halimi mairan. Karena kitunya mung eta pangnamaluruh ka dieu teh ka Mang Inta. Nah ngahaja manehanana teh nepangan Mang Inta atawa nepi mung kalersan bae. Ah, ngahaja rupina mah malah pokna oge dipi warang ku biangna cenah. Kedah ngadongkapan tempatna gajah ngambung. Di saat sarang batu gede. Nya eta perlu namah Kang Omaluruh. Nu nelasan nu jadi bapa nya eta jenatna Pak Bahrawi. Ya namung da mata Pak Bahrawi mah kenging disebatkeun ku polahna sorangan. Sanaos leres harita anjeunna nuju patelak sareng abdi. Tapi maotna mah pan tigebrus kana piruang bagong kapanggang kuburang dui ka hanteuna. Sumohon mang nyaksian sudinta ngaminan. Ah, dupi ku Wirya uningaeun kitu yen Mang Inta teh tilas rencana Pak Bahrawi. Oh, nya kan tenan. Margi cenah diwartosan ku biangna. Harita teh waktos manehna ka gajah ngambung mung kabuktosan kosong. Teras ka Cisaat. Mung Kang Dasim nuju Udur. Nya teras we ngadongdon ka dieu ka Mang. Numawi ka hartos. Upami manehanna leres puterana Pak Bahrawi. Eta waktos tepang sareng Mang Inta. Disebatkeun yen maotna Pak Bahrawi teh jalaran tigebrus kana piruang bagong. Ya kan tenan we. Namung manehna teu percanteneun. Geukeuh we nyangka-nyangka ka Jang Andi. Namung Mang Inta waktos Mang nyarios ka abdi mah teu disebatkeun sacara welena. Mun nyebatkeun wungkul aya hiji jami nu bade ngakalakeun ka Jang Andi. Halimi nanyakeun. Nya laras Jang Halimi. Barang jolma manehanna teh teu nyebatkeun naon-naon. Hartosna teu nerangkeun sahasana manehna nu saleresna. Mung nyebatkeun nuju milarian nu jenengan Andi, nu cenah mah satru kabuyutanana. Tah, waktos manehanna tos ngaleos, nya teras we emang teh nepangan Jang Halimi ka panenjoan. Ari wangsul ti Ujang. Teu kantos lami Ki Wirya ngurunyung deui. Nya harita waktos dongkapna ngadua kalian. Manehna nyebatkeun yen usanyana mah manehanna teh cenah putrana Pak Bahrawi. Kitu tah Jang Halimi. Kahartos. Moal lepat deui atuh tangtos manehna teh putrana Pak Bahrawi. Andi bari unggut-unggutan. Mung eta pangna biangna terangeun kana seluk-belukna antara hubungan abdi jeung Pak Bahrawi. Kintan-kintan hati sahanya mang. Hanya duka tuh Jang Andi. Mang ge luput teu ngartos. Padahal Mang Inta. Waktos maotna Pak Bahrawi teh. Kapan. Teu aya nu terangeun. Ari sanes urang mah tiluan. Sareng Mang Dasim. Sumuhun kitu Jang Andi. Namun kapan ari jalmi mah teras. Ibur harita teh. Bebaku nama. Pada-pada. Ngaros binga dumeh ka para begal nutus ka koncara kadugalanana tos binasa malah teu kirang-kirang nu harita kene oge teras we ngukus ting peledug ngalaksanakeun panadranan atuh nu hajat pakaulan teu sirikna dugleg di ditu di dieu. Cumohon kartos Mang Inta tangtos biang na Ki Wirya teh panginten naroskeun ka ditu ka dieu. Ongkoh dipiraku we teu aya wartosna. Maklum cariosan jalmi tea geuning cenah harusna ngalanggungan ti goong. Tah sumuhun kitu manawi. Mung rupina kenging wartosna
Bedi-bedi ya Jang Andi. Ari margina mang ita. Eta we Jang Andi. Dumeh ngadong-dona. Kadi tepan namai ayeuna. Semua nyanya. Laras-laras mang ita. Nah gitu Jang Andi. Dongeng nate. Jantan kanggo emang mah. Atau kinten. Nuhuna. Ayeuna Jang Andi tos kersa sumping ka dieu. Duh, janten bet rusras emut ka waktos ka pungkur teh nuju urang sasarengan. Mohon Mang, abdi ge nya kitu pisan. Atuh salajengna Mang, keun we sabios perkawis eta mah. Atuh laras bae Ki Wirya teh puterna Pa Bahrawi sarta aya maksadna bade ngayakeun balitungan sareng abdi. Tenan naon ku abdi sejadi tampi sawajarna. Mung ayeuna abdi teh bade teras kacisaat. Bade sakantenan nepangan Mang Dasim. Upami laras teh mah nuju teu damang. Sumuhun, laras bartosna mah udur Kang Dasim teh. Mung damang ge teh acan ngalongok, bade engkewe ti pangker. Sumuhun, sumuhun. Kitu wae atuh. Mang Inta nya permios abdi. Andi bari ngasongkeun leungeun, ngajak sasalaman ka Sudinta. Nu sejen nya kitu keneh, sungsong patarema leungeun. Sarta geus kitu mah bring bae tiluanana arindit deui ti batu gede. Maksudna deuk terus ka Cisaat pikeun ngalongok Ardasim. Kanca dangu sadayana. Sakumaha ceuk dongengna Sudinta memang teu mencog saeutik oge. Yen bener jenatna Bahrawi teh ngabogaan pamajikan ka urang nagreg. Ngan nya eta pangna ngabogaan pamajikan soteh sasatna ngan saukur pikeun nganteur nafsu malulu. Kaharti upama seuk diteler-teler teh langka dilongokan. Malah antuk nama pet bae sama sekali tara diteang. Ieu teh kajadianana jauh ti samemehna Andi mimilu ka Bahrawi. Atuh nu disebut-sebut ku Ki Wirya teh nya eta anakna Bahrawi. Harita oge geus lahir, malah umurna oge taksiran teu sabaraha gesehna jeung Andi. Ngan nya eta manehna sama sekali teu nyahun dinu jadi bapa. Lantaran ku indungna disumput salindungkeun. Pamikir nu jadi indungna percuma dibejakeun oge lantaran geus sakitu buktina. Mepohokeun kanu jadi pamajikan. Waktu Bahrawi nepi ka hanteuna tigebrus kana piruang bagong. Pamajikanana kungsi ngadenge malah beja kamanehanana mah cenah pangna maotna teh lantaran ngarandapan eleh jajaten keur waktu padungdung jeung nu disohorkeun si Buntung Jago Tutugan. Lantaran manehna kalah kamu puas. Bongan cenah sakitu ngamorekeun anak kanu jadi anak pamajikan. Ngan waktu anyar-anyar ieu nya eta waktu indung Ki Wirya deuk ngaleupaskeun nyawa nu panungtungan. Kumanehna kapaksa dibejakeun ka anakna. Yen bapana nu sabenerna teh ngaranna Bahrawi. Sarta maotna teh ditandasa ku nu ngaran Andi nu katelahna si Buntung Jago Tutugan. Mundeuk didongdon nya kudu neanganna teh ka pamatuhanna baheula nya eta digajah ngambung. Bisa minta keterangan tinu ngaranna Ardasim urang Cisaat atawa Kasudinta urang Batu Gede. Ieu sababna numata Ki Wirya ngadatangan ka Sudinta. Sanyana mah ngarasa panasaran kanu geus nandasa kanu jadi bapa. Sanajan bener jamana geus sakitu heubeulna. Oge kana rupa nu jadi bapa teh
teu bisa maparah kumaha jungkerengna. Tapi ari ngadenge yen mautna dipateni deungeun mah teu burung we ngaheab hatena. Malah pokna kasudinta oge. Kapan nyebutkeunana teh deuk ngayakeun baritungan jeung satru kabuyutanana. Nu disohorkeun baheula mah cenah katelahna teh si Buntung jago tutugan. Lantaran leungeun kencana Buntung semet pigeulang. Kitu lantaran katerangan nu dibejakeun ku indungna samemeh maot. Ngan alusna kusudinta teh sasatna dikilungan. Atuh Kiwirya teh maluruhna teu bisa kebat. Ukur kukuli bekan we didinya munar-mandir antara Gajah Ngambung Cisaat jeung Batu Gede. Ongkoh ngarasa panasaran keneh, tacan bisa nanyakeun bener-bener ka Ardasim. Lantaran kanyahoan keur gering keneh. Ngan meunang oge katerangan nu rada nyugemakeun. Nya eta ti anakna panurpai nu baheula imahna dilebakeun Gajah Ngambung tea. Yen cicingna Andi teh moal jauh ti Batu Gede. Geus kitu we dasarna kudu mokprok. Waktu Andi katut nuduaan arindit ka Cisaat. Memang Ki Wirya teh nu harita tas nempo Ardasim. Manehna ngagedig ka Batu Gede. Puguh we di satengahing jalan teh jojol pasangrok. Nu pikeun Wirya mah barang mireungeuh leungeun kenca Andi Buntung semet pigeulangna. Manehna jojol nyeureudeug we ka hareupeun Andi. Bari hatena geus bisa mastikeun yen moal salah deui nya ieu jalmana nu keur dipaluruh teh. Teu heran mun manehna jojol morongos. Kelanan euy. Si Raing kitu nu ngaranna si Andi teh. Pokna nanya bari muncereng. Sakilat panona ngagiler kana duaan. Aya naon baraya? Memang nya kaula. Andi oge jotek bae boga sangkaan. Buah iya nuker ngakalakin kamanehanana teh. Bener gitu. Silahin tuh disohorkan si Buntung jago tutugan. Ki Wirya nanya deui bari dibarengan ku paparongos. Memang teu salah baheula mah baraya. Nedek aya naon gitu. Kabeneran. Andi kawawuh kanu ngaranna Pabahrawi. Nyepuguh we memang eta teh guru kaula. Bohong sia. Wanya ka guru geus wani mateni ha. Ki Wirya nyentak hatena beuki yakin. Ih, kaheula. Pabahrawi mah maot ta oge lantaran ku kacilakaan. Teu pisan-pisan dipateni ku kaula. Pontong mungkir sia ni. Kaula yeuh. Kaula anakna. Geus cukup nganyaokeun yen bapak kaula teh dipateni ku Andika. Hei, sabarlah nan baraya. Pangakuan kaula ieu teh aya saksina. Kelanan ulah gurung gusuh. Ongkoh deui kajadianana geus lain sakedeung-sakedeung. Asana teh teu perlu make deuk diungkap deui. Lantaran yakin mautna Pabahrawi teh ku kacilakaan. Teu perlu ngangres deuleuh ni. Oge sanajan geus kahalangan ku 100 taun, tetep wae deuleuh. Hutang nyawa mah kudu dibayar. Nu atak ayeuna hayo. Geura sanghareupan kaula, nudeuk nagih hutang. Ki Wirya amarahna jojog ngabudael we. Mireungeuh sikep Andi nu tetep leuleuy teh. Napsuna kalah ka beuki muncugug. Mangke lanan teu hade atah sasar. Montong kakang ngecabrek Andi. Geus moal aya gunana deuleu. Aih. Jalma edan kieu mah sanes antepkeun ka Andi. Cobi-cobi, ku abdi lah urang icip-icip. Medi nu memang nafsuna meh-mehan teu katahan, kumireungeuh tandangna Ki Wirya. Ngagentak manehna ngajorelat ka hareup. Atuh halimi nya kitu keneh. Mana rikat maju nu maksudna deuk nyang hareupan lawan. Munur-munur Medi. Mungkur ka Halimi. Andi gancang marentah kaduanana supaya malundur. Memang diri si lain nu dipikabutuh kaula ge Andi. Tapi lamun sakirana ngarasa kecing leutik burih nyang hareupan si Wirya. Meunang tiluanana maju sekaligus.
Ah, itu perlu sombong, Wirya. Dahlah, kaulah oge. Daya pikiran, make kudu mundur sanajan sasiku. Kudu ngejat sanajan ukur salengkah. Nganu perlu kelanan. Ulah atas sasar teuing. Buktikeun heula pangakuan kaula. Lantaran saksi-saksina masih kena araya. Jek deweke, mohon tongkal kang cemberkani. Geus taya gunana. Hayo. Maju si lain, geura icip-icip ye, beureup dewek. Kanca dangu sadayana. Nyarita kitu teh, Ki Wirya geus teu antah parah deui. Sebrut bae beureup na ngadius. Ih, nya bener bedegong Wirya. Andi sakilat mapak beureupna ku gerakan tapak jalak. Tuh, pigelang Wirya digiwarkeun ku leungeun buntung. Sarta harita keneh oge, cedak. Leungeun buntung teh ngahancak kana tareham. Ku teungeulan nujolna ti gigir. Aduh. Teu naon-naon Ki Wirya geus ngagero. Tapi manehna rikat narik leungeun ngabarengan luncatna ka gigir. Lantaran mireungeuh peureup ka tuhu Andi geus ngadius deuk notog hulu angen. Bareng jeung eta, Andi sakilat ngadiuskeun leungeun buntungna ka gigir ngagunakeun gerakan solendang mayang. Tapi Ki Wirya tetela cingeusna lain kaulinan. Manehna ngagentak mundur salengkah. Des. Leungeun buntung dihanca ku teunggeulan kepang. Geus kitu, peureup kencak Ki Wirya ngadius deuk ngadagor puuh ceuli. Rokaya, Andi rikat ngagilek nyarongenca ngabarengan gerakan leungeun buntung. Tuh, peureup Ki Wirya dipapag ku leungeun buntungna. Jadah sia. Nah, tong kunaon sia teh ha? Ki Wirya ngagorowok bari ngagentak luncat ka tukang. Panona ngaburileng kana leungeun kenca Andi. Montong kalah kata tanya Wirya, kaulah mangan sakadar deuk ngayunkeun ka hayang Anika. Andi na malang. Wah, setan buntung sia. Ki Wirya hatena jadi asa beuki direrab. Sabrut we manehna ngirimkeun deui peureupna. Buntung-buntung kene deuh aya gunana Wirya. Andi na malang, bari langsung ngawangun deui gerakan tapak jala. Tuk. Ki Wirya kontan ngagerung. Lantaran dadana beunang dihancak ku peureup ka tuhu. Tapi tetela, Ki Wirya masih keneh tahan. Manehna ngagentak ngajorelat ka katuhuan Andi, bari nyamberkeun peureupna. Andi ngagentak mapag ku gerakan solendang mayang, bari posisi badana tetep terobah. Tuh, dua peureup diadu. Urang ajar sia. Ki Wirya nyarekan, bari ngagentak luncat ka tukangan lawan, nu maksudna deuk ngahancap punduk. Rokaya, Andi teu cileureun. Manehna ngagentak mundur, nilepkeun leungeun ka tuhu, bari langsung ditunjalkeun ka tukang. Tuh, meuhulaan ngahancak hulu angen. Buntung sia. Ki Wirya nyarekan deui, sedeng peureupna terus diheumbatkeun mepeg sirah. Sedengkeun leungeun kencana ngaheat ti gigir, deuk ngagampleng kana puuh ceuli. Tapi Andi ngagentak ngajorelat, ngagunakeun gerakan panggal mui. Hiu, tuh. Manu Ki Wirya nu akhirna beunang dihancak ku leungeun buntung. Aduh. Ki Wirya ngagerung bari badana nolonjong ka hareup. Montong epes meer Wirya. Andi ngagorowok ti tukangna. Setan buntung sia. Ki Wirya rikat ngagilek malik 80 derajat. Jerelat nyampeuk bari peureupna geus ngadius deui. Andi teu nembal. Tapi manehna gentak ngagerakeun leungeun ka tuhuna deuk dipake nakis. Ki Wirya nu memang geus ngabogaan sangkaan. Yen lawana deuk ngagunakeun gerakan seperti tadi. Manehna rikat luncat ka beulah kenca, bari nyamerkeun peureupna deuk ngadawar careham. Sedengkeun leungeun kencana geus manco pikeun mapag jurus lawan nu geus tangtu bakal disebrutkeun ka gigir. Ngan bae, sakali ieu mah Andi rikat ngagilek ka katuhu. Tuh, gempuran Ki Wirya nu deuk ngahanca careham langsung beurang digagalkeun ku takisan leungeun katuhu. Hiu, tuh, leungeun buntung ngahanca careham. Aduh. Ki Wirya ngagerung, ngarasa teu kuat didagor ku leungeun buntung. Tapi sakitu ge maneh nak masih keneh tahan. Untuna teu nepi ka mururuk maruragan. Tong kalah kagogorowokan Wirya.
Andi nyorowok beri terus nyusul tepus ku gempuran leungeun katuhuna. Orang kaya Kiwirya memang bener-bener mangrupakeun lawan nu mata kaget. Manehna ngagentak ngajorelat kagigir bari nyamberkeun dampal sukuna. Andi rikat ngerempon sarta satekah pola bari ngagilirkeun badana. Tapi leuir teuing. Dampal suku lawan geus ngacedak manten nyayang kana kekemplongna. Andi ayeuna mah nu ageurung bari badana ngegieng kagigir. Jorelat Kiwirya malik bari nyamberkeun peureupna. Andi ngagentak narik suku katuhuna ka tukang. Lep. Badana ngareundeuk bareng jeung nyampeukna peureup Kiwirya nu ngepros kagigir. Andi ngagentak mangsorotkeun suku katuhuna ka hareup ngagunakeun jalan jero. Kyuk. Gempuran leungeun katuhu dina gerakan malang putung deuk ngahakan puping-ping. Tapi nu deuk diincerna cukup ringes. Manehna ngagentak ngajaul bari langsung ngagerakeun dampal sukuna teu salah deui. Cedak. Nyayang kana gado. Aduh. Andi ngagero. Gado karasan asa bengo. Manehna nepi ka ti jengkang bakating ku tarik-tarik na panajong. Hehehe. Geura hojah deui sia, buntung. Kiwirya nyorowok. Cilik nincak taneuh. Suuk peureup na ngadius. Oro kaya. Kakara ku sakitu mah taca naon-naon. Andi ngagentak narik suka tuhuna ka tukang. Lol, peureup Kiwirya nyampeuk. Jerelat. Des. Dihancak ku teungeulan kedet dina ulin madi. Purak tapi bener. Da eta we Kiwirya nepi ka ngagoak bari leungeun kakerepengan. Sarta paparahna mah manehna deuk ngagentak ngajaul ka tukang. Rokaya Andi leuwih kesit ngangsorodkeun suka tuhuna ka hareup. Ngabarengan gerakna leungeun buntung nu dituturkeun ku gerakna leungeun buntung ngahancak pali pisan. Sedengkeun peureupna nu katuhu ngahancak gado. Doba. Kiwirya ngoceak bari badana langsung ngekeblag ke tukang. Kumaha aya karasana Wirya? Ceuk kaula mah geus we montong diteruskeun deui. Percuma teh gunana. Lantaran Wirya karep Andi ka kitu teh ngan sakadar kalimpudan ku nafsu teu puguh. Alesanana teu merenah Wirya. Lantaran Pak Bahrawi teh maot na ti gubrag kana piruang bagong. Bisi Andi ka teu percaya, meunang tah nanyakeun ka Mang Ardasim jeung ka Mang Sudinta. Ceuk kaula mah encig we gara balik batalkeun pamaksudan Andi ka kitu teh. Andi ngawaweleh nu saterusna mapatahan. Kumaha? Heh. Saha nu deuk percaya kana omongan si Laing buntung? Kiwirya bari ngagentak ngagurinjal hudang. Andika oge bisa percaya asal bari ngagunakeun pikiran anu sehat. Ulah bari jeung kajurung ku nafsu Wirya. Ipu deuleu nyarita mah. Moal. Aing mah moal percaya kana omongan satru kabuyutan. Tapi nu kudu dipercaya teh kasauranana indung aing deuleu. Jelas. Yen bapa aing teh dibinasa ku sia nepi ka hanteuna. Kiwirya na malang, sarta seret bae bedogna dipesat. Jerat manehna nyampeuk. Bedogna terus ngahiuk matak paur. Nya bener murugul Andi ka teh Wirya. Andi bari ngagentak mesat haur konengna. Korebat, trang. Bedog Kiwirya dipapag ku haur koneng. Nutu meratna ka Wirya. Nepi ka ngajarejek nahan kaseimbangan badana. Lantaran bantrok jeung hiji tanaga nu kacida hebatna. Tapi bedogna rikat ngulawit ka handap deuk ngarojok dada. Andi ngegentak mundur bari nyabetkeun deui haur konengna. Trang. Gerakan bedog Kiwirya digagalkeun deui. Bareng jeung eta, kiuk. Leungeun buntung deuk ngadagor careham. Kiwirya rikat loncat ka beulah katuhu. Sedeng bedogna dirojokeun deuk nobros ka kemplong. Kiuk. Trak. Digagalkeun ku leungeun buntungna dina gerakan malang putung. Geus kitu. Cidak. Andi nyerongenca. Ngabarengan gerakan haur konengna deuk ngahanca sirah. Kiwirya rikat ngolok ka handap. Sedengkeun gerakan bedogna deuk nyabet sarubak dada. Andi teu eleh kesit. Cakilat ngagerakeun deui leungeun buntungna. Cerak. Bedog Kiwirya deui-deui gerakanana digagalkeun ku leungeun buntung. Sabot kitu. Haur koneng geus ngolebat dina kacepetan anu luar biasa. Sarta teu salah deui. Beulenterang bae ngahanca sirah. Tobat. Kiwirya ngoceak deui bari badana langsung ngajaul ka tukang.
Cek kau lagi, mending balik, Wirya. Ani keke, pasti dulu. Tapi mangke, lamun warung gasia geus ngabawatang. Ki Wirya kalah kabuki ka udal amarahna. Kekeh kitunya kayang Andi kateh. Hade atuh Wirya. Andi nu memana geus taya di jalan sejen. Iwal ti kudu buru-buru bisa nundukeun nu jadi lawana. Geus teu panjang mikir deui. Haur konengna terus ngolebat disabertkeun. Tapi Ki Wirya teu daekeun nakis. Manehna kalah karikat loncat ka gigireun Andi. Bari ngahiukeun bedogna deuk nigas beuheung. Nutu merapna ka Andi. Nah gentak manehna ngareundeuk. Nyerong ngatuhu, bari ngahayatkeun leungeun buntungna dipake nakis bedog. Sedengkeun haur koneng ngahiuk nyerepet ka beulah kenca deuk dipake ngapeset beuteung. Tapi Ki Wirya magentak narik di bedogna bari rikat mundur ngagunakeun jalan luar. Plos! Gerakan haur koneng ukur bisa ngahanca tempat kosong. Bareng jeung eta, Ki Wirya ngagentak luncat ka beulah katuhu nyamberkeun suku kencana deuk dipake ngajejek binjurang. Nuli barengan ku gerakan bedogna deuk nigas beuheung. Ngan bae Ki Wirya teu ngabali tungkeun posisi haur koneng nu harita aya dikencaeun Andi lantaran tadi teh gerakanana ngeplos kukituna kalawan samemena naker Andi ngagilek nyerong enca ngabarengan gerakan haur koneng nu disabetkeun ka luhur tang gerakan bedog Ki Wirya sakaligus gagal hiu tung leungeun buntung ngahakan puhu pingping Ki Wirya ku gerakan malang putung aduh Ki Wirya ngagerok, tapi sanajan kitu, ari gerakanana mah teu kandeg. Manehna ngagentak nyerong enca, bari ngahiukeun bedogna deuk ngahanca punuk. Tapi Andi kalawan teu ngarobah kuda-kudana, ngagentak manehna nyebrutkeun leungeun buntungna ka gigir dina gerakan selendang mayang. Cek. Deui-deui bedog Ki Wirya bantrok jeung leungeun buntung. Geus kitu, kilek. Andi nyerong enca ngabarengan gerak haur koneng. Puguh we, tumerapna ka Ki Wirya. Lain deui ngaranjugna lantaran jelas cangkengna nu jadi sasaran pakarang lawan deuk ngejat teu kaburu manehna ukur bisa ngarempotkeun badana seret suku katuhuna ditarik ka tukang hiu bedogna disabetkeun deui dipake nakis haur koneng orok kaya gerakan leungeun buntungna geus nyebrut manten crot teu salah deui ngahanca kana careham tobat Ki Wirya terus-terusan ngoceak galeong geput bae manehna namru sabot keur kitu di jalan nujolna tilbah cisaat aya ngabadetek nyamperkeun teu beda we ti kuda kabur ti gedogan manehna teh nu tayalian ti pamana Ki Wirya adi inungna nu ngaranana Padasri datangna ka dinya ngahaja nyusul nu jadi alo lantaran taya moal-moal balik ka lemurna Red ka Ki Wirya nuker ngaringkuk. Padasri geus teu kudu mikir dua kali. Sebrut bae manehna narajang ka Andi. Tapi si jago comot gerakanana leuwih kesit. Magentak manehna luncat ka hareup ngahadang anyar datang. Kelanan, selanan, sabar-sabar baraya. Memeh pipiluan teh. Semutkeun heula ngaran. Medi bari ngahihi. Naon? Teu perlu tatanya dulu. Naon bakuna ngadunna kaya alo aing ha? Padasri nyorongot ka Medi, tapi ari panonna ngaburileng ka Andi. Ah. Ieu teh alo kisepuh. Lain di kakaya, ngan manehna teh keur diajar pupusingan. Medi terus diirihilan. Setan bengos ya. Dipepek sia ku aing. Padasri geus teu ngalobakeun di pamolah. Tius bae peureupna disebrutkeun deuk ngahanca cukang irung. Semutkeun heula ngaran. Kumaha Ki Sepuh? Hah? Ki Sepuh teh mani rurusuhan kitu. Medi bari rikat jingkrak. Teu perlu dulu. Curi ka atas ya. Padahal rikat ngagilek sebrut peureupna ngadius deui. Pan hayam oge aya ngaranana. Ari Andika saha? Ki Cekrem kitu. Medi teu tinggal cingahihi. Manehna rikat jingkrak deui. Ogoh we, tumerapna ka Padasri. Amarahna nepi ka ngabudayel. Asa dicoogado jeung make disebut Ki Cekrem sagala. Pedah eta meureun, kumisna cokrom, rabok meh nutupan biwir luhurna. B-
Mohon nunggal kaca cengiran sia. Oh nyuk rawun. Pada Asri nungarasa panarajang nangan poos bae, tutalangke. Seret bae, mesat bedogna, satar langsung disabetkeun kanu jadi lawan. Cana naon geus ngagunakeun sih, cekrem. Medi bari seret deh, bedogna dipesat. Hiuk, terang. Dipake nakis, tapi tetela. Pada Asri teh tanagana hebat oge. Cacakan geus aya umur mah. Medi nepi ka ngajaregjeg. Sedengkeun bedogna nepi ka lesot dina panyekelna. Lantaran dampaleungeuna ngadadak ngarasa retep. Teu beda we tinu sing sireumeun. Sedengkeun bedog pada Asri terus ngahiuk deuk ngajekek kana sirah. Ngan bae, Medi ngagentak loncat ka gigir. Brek manehna depek. Relat, cetruk. Siku pada Asri dihakan ku dampal suku. Koleweng, pluk bae bedogna murag. Entong hayang nyekel bedog sasoranganan Ki Cakrem. Medi ngahehe bari korejat manehna hudang. Tapi kakarage manehna nyelagedeg, tacan bener-bener acan kuda-kudana. Pada Asri geus nyuruntul manten, petalakuna teu beda we ti munding edan. Cebron. Sirahna neungar dada Medi. Sanajan bener buukna geus ditapu ku huis, tapi sirahna memang bedegul leuwih ti ukuran. Ongkoh deui. Manehna teh kasebut jalma sanglir. Siki kanyut kundang nangan hiji. Matak pantes lamun tanagana kacidarosana. Da eta we, ari jebrod dada Medi tubruk, ari koleab kebuat bae manehna nangkarak. Teu nyangga pulia ngarandapan gempuran hulu bedegul. Tapi Medi ngagentak ngagurinjal hudang. Dan taparah deui, gapruk bae suku pada Asri dirontok. Sarajan teu dibetot oge. Langsung badan pada Asri ngoleab. Tebeda we titangka cau dituar tihanapna. Kebut nangkarak sarta sirahna pisan nupang heulana ngapeletuk kana taneuh. Tapi tetela kuatna teh. Manehna ngagentak hudang deui. Red ka Medi nukeur ngajurung kunung deuk nangtung. Teu antaparah deui. Goblok bae dirontok. Bro, dua nana namru patumpang tindih. Medi nuripuh lantaran manehna nu ditindihan. Sedengkeun peureupna pada Asri teu sirikna, bukbek ngahujanan badan katut beungeutna. Ngan untungna loba nu ngageblos kana taneuh. Lantaran Medi oge hojahna teh teu kurang-kurang pikeun nyalametkeun diri. Montong loba pamoras ya. Set. Adadak sungut pada Asri nutup teu beda we ti lauk emas nyantok nu ngambang di balong. Mana hore sakilat naker Medi murakeun nu cepel-cepel tina sungutna. Lamok sia, bentet kayaknya cekrem. Medi ngahihi bari ngagentak ngagerakeun peureupna. Pogoh we sama menanaker lantaran pada Asri keur nungkup sungutna. Teu salah deui, crot ngahancak cukang irungna. Oh, pada Asri ngagerung bari badan ngacungkal ka tukang. Geus kitu gurinjal Medi hudang. Sedengkeun pada Asri oge ngagentak ngorejat. Ngan manehna mah kalah katerus bebalong kengan utah uger. Aduh, montong ngirimkeun gagal sia. Kunyuk padu. Pada Asri nu memang na amarahna beuki ngabudael, geus teu make mikir deui nulih panjang. Sabrut bae manehna narajang miheulaan. Lamok sia sing bentet euy. Medi ngagentak mapa gempuran lawan ku gerakan tapak jala. Tuk tuk. Takisan leungeun kencana nu dibarengan ku ngagedukna peureup ka tuhu ngahancah hulu angen. Aduh. Dayak-dayak badan pada Asri mundur. Tapi ngagentak manehna ngacorelat ka bulah ka tuhu bari nejehkeun dampal sukuna deuk nobros ka kemplong. Ngan bae Medi rikat ngagerakeun leungeun kencana ka gigir ngagunakeun gerakan malang putung. Olo kaya pada Asri sakilat naker ngejetkeun di dampal sukuna. Cedak. Pigelang Medi dihancak ku tenggelan kepang. Teu anggeus ngan semet dinya. Gerwel. Saterusna pigelang Medi dicerek. Medi ngekentak malik bari satekah polah nahan tanaga betotan lawan. Tapi tetela, tanaga pada Asri lain ungkul-ungkulaneun. Manehanana tetep we nyolontot ka hareupeun pada Asri. Tuh. Hulu angena disampakeun tunjelan tuur. Medi ngahanyu ngabarengan panona nu ngaburia ka luhur. Tapi sanajan kitu, leungeun katuhuna rikat ngaronjang ka hareup. Kriwal, kanyut munang pada Asri dihakan ku gerakan comot dage. Sanajan bener oge manehna sanglir,
tapi da puguh keneh aya karacina hiji deui ari pencet mah nyamual tahan obat. Padahal Sri ngoceak sarta ngadadak tanagana nu sakitu rasana teh jadi lumpuh sama sakali berileng panuna kaluhur anu heg teh kanyut kunangna dilesotkeun jari jeug pada Sri pepeyekehan bari humarurung. Rasa deh sanjata pamungkas di aing. Medi ngahihi bari nyamperkeun kanca dangu sadayana sanajan karasa nyerina tesirikna nyelek nembus hulu angen tapi ari disamperkeun mah panona ngadadak buringas lantaran pamikirna pasti manehna deuk dihanca deui kukituna geus demikirkeun dikanyeri curelat bae manehna ngejat nusa telusna ngeperengbeng lumpat ti baranting katempo ku kiwirya ngarita geus padungdung deui jeung Ani puguh manehna geus ngarasa ripuh mireungeuh nu jadi pamana ngabecir teh dan taparah deui deg-deg we manehna oge lumpat ti paparetot kakara ayeuna manehna ngarasa yen ngalawan si buntung jago tutugan teh kacida beratna. Kicek rem. Iya bendok ai. Bendok ani kaya. Tinggalin. Medi ngagorowok. Bari ngulang-ulang bedog kepada Asri. Tapi pada Asri. Boh kiwir ya. Duana nage tengara liuk. Terus we. Ngabelecet patutur-tutur. Bari maksudna. Dek terus langsung bebeja. Kaguruna kiwir ya. Pikin ngaduken. Kayan dirina. Yen ges dikakaya. Kunungaran Andi. Nuka telah. Si buntung jago tutugan. Aduh kanca cak. I carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Atur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.